Tapi sia jika ada tara sholatnya. Tara sholat kumaha? Tara sholatnya sia. Cerita naon tah? Nah, aing sholat kudu bebeja ka sia. Lain. Lamun geus sarupa bejaan ngai. Dulungan parados lugai tina tapak. Wayana karupo kitu ka temen-temen. Jika ayah tepikeun ayah menang ilmu turuan dari ngajak-jakeun dah haru ku kitu euy mencuk koyak dia paingan loba anu kararawin dulur udah geningeun ya beleku rombongan kamari masuk aing ada dek ke beleku luar biasa nikmatnya kalau karena aku mah dari Sinan Baraya
Naon siri. Punya berlaku. Enak. Punya. Iglesia. Ye bodoh ya. Punya kayak tiga show. Tinggalin. Tidak tahu di film sini. Tidak tahu enak sih teman. Saya kena kena. Siapa dia? Setuan Kali. Banyak ya. Sekali. Mau tengok pengen tu. Saya kena jauh. Di negara berkuda ke pulau sini. Jadi kawas mana dia? Berkuda nanti. 2 kali. Ya enak, sudah di mana? Nah, kaya lebih bilang lain ya. Ibu, yang kebaturan. Ini aji kena ciri ini tu. Aji siap. Udah dicari. Pararoik dulu. Fajar kita pararoik. Sini kopea sia logor. Iya, ada tutupan mata. Eta kopea belagu logor. Logor. Heh, kopea logor. Nadia Gabdi. Hah, sia. Oh Gabdi. Heeh. Damang. Jaga, aduh. Tapi dia nges. Uji pergulungan. Woi. Damang. Jaga. Ayo deh. Sampai dia balik lah. Kaul. Kaul. Saurang. Higal. Oke. Alas tuh. Boleh itulah. Kau dipoikan laguna itu. Enak kopea aji. Kopea itu kan. Abdi. Siap. Damang. Lagu apa ini sedikit. Atasnya nges. Aduh, hidup dulu ya bima. Waduh, damang. Cager. Aduh, kau lelah. Kau latihnya. Poin dewa. Jangan di PLN yang nggak hina kami. Aku kaji nama yatim kenangin kayak gini di Palembang lagu ni. Kopea, aji kopea. Bagi kami. Oh kasih. Buka waya. Buka kayaknya. Damang aji sudah. Kerek itu aji. Aduh, kasih tergurung kami. Ketika hilang ni. Aduh kata kopea keren kurang. Kopea. Woi, sapok wai aji kau. Siapa ngomong sama dia aji? Mana? Galak gitu punya. Galak sih nanti. Tapi mah yang silaturahmi ini deh. Hari silaturahmi orang mas. Woi, damang. Sabar. Kau lelap dia. Di kau itu. Hah?
poek di wae hanya reputasi ya Punya tahu kerja gelap. kopea haji kopea woi sok hari tanya baik cari WA rada galak itu mulai geus poek di wae kopea woi ingat wae haji bukan di WA balik eta jalmina individu jamannya umur sosial ya abdi mah hayang silaturahmi sae mana abdi sedikit ganti gitu Kasih ikut. hei kurang sedikit ganti gitu uring main ninggal ayan ayah nyawa cek uji ayah hal oh itu ayah berangkat itu oh saya agus deh oh saya ini wah itu kan terkena Tuhan anak tapi maksudnya Tapi bingung. diuk saya diwakil gitu saya udah cina air dudungan pada sungai oh saya aduh wakil nah juga rame-rame suka wae kopeana gitu wah itu ngamuk woi sabok haji duduk dia halo Akbar sudah gitu aja deh tidak kena yang satu rami lagi itu itu gegelehan lagi gitu aja kita lah satu rami itu deh gitu wakil aja sih deh wah mau balik jadi daya ini oh ya ayo malin wakil kasihan karena kokodalan ayo mah ada cakil deh gahaturkeun siapa pangapatos diterima kayak naon ieu teh jangan batur-batur ka rupo gitu oke jangan mangga batur para rumpur Haji cuman mataronton sia sarade Tulus kan lu. begitu ya bisa teh bejaan batur-batur kada rumput gitu beri wakil dari makujeng keung jeung naon teh saurna cenah dudungan teh parantos dugai geus kumaha dudungan itu kerek cai heula pina seueur jami di dieu Tapi belakang tuh. abdi teh hoyong silaturahmi kitu Buka pun pengen. buat apa buat menjadikan ke abdi geuleuh kunaon Bunga aja. ulah kadar abdi menyanyikan damang gimana Punya. woi sok haji sok ame punggung ngadek naik begitu tukang di WA geuleuh teuing cedek cageun uing mah cageun kali anu jawab udah lagi tuh geus ditong cari aman nyimpan barang di peti
tamak bawahan detia kalawicak umur bayak sadiru cadas anu ngabakar dia dulu anu parantos sumuk baraya anu parantos dalar datang dia payung ya hujan ya lain hujan rampak sekar siap teh heuleuh tingali buka wae gitu woi teman kai anjing teman dia balik dulungan urang geus lugai tina tapak berata cenah aya hal-hal dilebikeun. Oh saya atuh pamiki mah sejak ngupikeun bae kaula. Duh. Sada Dewi Srikani gitu pisan dah. Dubeni dunungan urang parantos datang. Gusti, es kumpul Gusti. Gusti, parantos kumpul Gusti. Mereka ngedenginnya aing. Tunggu jika ada syuting ya. Atau teh siapa pengabak tergede? Nuhun siapa kami? Tuh, Gusti. Kemana kalian Gusti? Pani tukang hareukeun maneh. Mana dekat tempok? Buka tuh kopi. Iya, karena usia atuh. Kakak itu pan teh kuku ya. Aya teh nyerekan. Saha? Tuh make baju bodong. Aing meureun. Saya Gusti. Gusti mah biru. Deuleur usia. Hah? Weh, damang. Lain damang birunya. Semua biru. Aduh. Damang. Sageut. Tutupan janji. Tutupan sia. Bade. Hei sia nyarekan wae geus kitu tuh. Damang nah bahasa tidak saleh tidak mang geuleuh kami lagi. Aduh dianggap teuing meneh teh. Geuleuh ka sia geuleuh gaji ka. Ini kai jiga permi jiga tai ieu mah. Iya batur. Dina sabulan campleng kaula tatapa berata teh kaula teh kahudangkeun ku impian. Impian naon Gusti? Ngimpi naon Gusti? Ngimpi naon Gusti? Penting tadi. Dengan hal gitu.
Hai sebenarnya mbak, pergi hayang kau di teh. Nya, ngan di mana minggu ketemu kau di? Buka. Mau dibuka-buka ke diri teh. Sok lupa dijarekan. Nya, dalin baraya unggul geuning teh. Kan batur berat. Mimpi na kaula teh nya eta karagragan bulan dina lahudan. Tah, ieu teh ceuk parerimon menang milik kaula teh. Sugana tuh guci menang hadiah. Nya, Iya mah tak bisi milik teh heuda mungguhing pangeran urang mah manusia ordenawa mah syukur rencana bisi ieu milik teh nah milik kaula teh balik ke alam dunya balik tinggalkeun alam dunya atawa mati bisi kitu nu mata kaula hampura ka saarea di dieu ulah sasauran kitu guci kareueung ah. Sugana ya tuh guci sanes eta milikna. Guci, nah, rentang-rentang katingal aja mah jangkung gede. Mana? Itu ya, itu jadi mah jangkung gede kan dia. Wayana nyumpuk sewale. Saya mesti mangga. Jedog kita jelema. Woi. Urang mah ini. Woi. Bae siap ka keuleuheun deui. Anjing. Hai ini jemput. Enak deh. Nyumput sendiri itu. Di mana? Ini itu. Siap. Kakak mundur maju. Aduh si Aji. Kata dia ngomong we batur saya tambah. Kagigir. Sok maju. Kakak kagigir deui si teh. Carekeun batur. Buka kopian atuh, ahli bisa dicarekan. Abi mah pekuh kana pemergan. Aduh. Kagigir. Yes, goreng patut cete. Iya, aduh, ayo ketinggalan, aduh. Nah, di bujur dia. Buka kopiannya, nya bohong. Udah buka kopian. Buka kopiannya. Woi, damang, gade lagi. Gede. Silakan. Cecak silakan damang-damang teh. Gede tuh, hidup jagung gede datang ke dia. Datang ngerak tangan teman. Datang ngerak tangan teman. Ewo pakule dengan rana. Eta jelema beka sudah bungkus dikit ngojong gunung. Sampurasun hedenawa. Rampes. Sahatea nu di mana bade maksud naon? Hobi. Sumping kali tempat. Kenalkeun ngaran aing Bima. Iya. Bima. Hei, eta seorang nepi ka kitu guji. Nya, hanya ada nawe abi guji. Jika na beak ku sorana. Allahu Akbar. Yang nyaman ada di sini. Hilap guji hilap menawi teh kembang gadung. Bima halanira. Woyana, naon guji? Mana kehilaan kaperwatasan bisi ayah baturna bisi niat goreng ka dieu. Oh saya mangga. Guci mau naon sendirian? Dan naon. Saya guci abdi bade kaluarnya. Keluarnya ah. Woi, gade lagi. Utaran kuai. Jual air di dulu juga deh. Damang geus jadi dah.
Bima halira ini di mana aku Syekh negara mata Syekh negara mata ini wah sugan uing Syekh kubutu saking kaya pada naon aku harap takun maringira regnanya kakuri ini anu ngaran tetia kalawin cagni sampean wahundeun anu ngaran tetia kalawin cagni kedua tetilu iwati hiji-hijina jelemana tah ieu tangtungan teh iya bentuk ieu tetia kalawin cagni teh memang teu salah ari kitu kumaha bener sampean boga kareta pindaro kereta emas memang itu iya aku tak kowo kereta pindaro dek bawa kereta pindaro iya yang naon bikin tetua kerami hatiku dewe si jenis woi ini orang Jawa Iwan wong Jawa wong Solo nah itu mau tanggungan biasanya dengan bakso borong kemana karep sendiri kami ampun aja lu ampunan sugan dagang dawet sugan dari nama kerpira dawet ini dawet ini gina jadi pikir kawin di mana si jenis hampura jalu hampura daun iya bujeng hingga diinjung disewa oke mua bisa dibeli mua bisa tapi aing bodoh hampura selain tamu datang ke dedeknya mending balik beji aing mau bisa balik lamun dan bisa mawa eta kata binaro ye ulah jalu eta teka itu na ngandung hati ngajieun sampai teh ngajieun nungtun Raja Wisuna bisi kejadian uing Raja Pati jadi ieu ieu moal bisa lamun teu bisa dipaksa koy main maksa ieu ulah maksa ulah dipaksa bahasakan kalau bisa bawa we eta kareta moal bisa lamun itu cara kan kurang izin dengan izin aing bisa balik ke dia sok tapi elekeh lain dulu itu wajah kerewut ke aing ya jadi itu batur loba tuh didinya datang ke dia sesaranganan sarwajeng orang yang berken panengeun sesorok aja harusnya pecakan hayangnya hoai benar ngomong deh oh benar ya tega lara tega pati tega sok sendiri gak acak kakek pacak mat tinggalin tapak juragan Bima aing lu pasti bengkainya gitu jangan kejat dan kebetulan aing segitu cacak pakai motor lu karena beda tuh musuh nasi padang di dekat ke bawah dah bisa kamu ketinggalin ya pasti tuturan kentewe kumaha lah tuh kumaha deh itu orang lompatan wayana nyok dia memakai mawa sepatu kelinci orang dia mua bukan bararet ke masuk kuai kumaha lah doi kumaha doi ya disini ah naon kak bola kutak sedikit bola jikanya iya balat nasi bot si Bima iya wah ente iya aduh assalamualaikum waalaikumsalam wah ini wah syait wah ini waduh ulah gini aduh Tommy coba ya gini hanya Islamnya Islam benar Islam
nah gini pakai ikat nah deh ikat mau pakaian goblok tidak duit lagi bener Islam nah gini goreng patut itu bangir si kamu deh meni Islam sholat subuh sebarakaat sholat subuh 7 bener jadi deh 2 itu ada cuma lagi bener cina atau kena di sekitar nukil nama dah tapi sia jika ada sholatnya tara sholat rumah sholatnya sia cerita naon dah nah aing sholat kedua beja ke sia lain mah nah gitu gini nggak di masjid aing masjid sia di mana aing di mana bagi kayak kakara mungkin mah di masjid aing baru tara sholat kafir deh sholat itu karena TV saja mah deh maneh wawuh yang jelema jangkung gede itu dulungan dewek teh dulungan maneh kita kuaing di mawa kata binarom tang ini kalapa BJT conga di grup tuh geus bangi geus bangi ajang musuh geus bangi geus bangi lagu naon teh mabok janda mana mabok janda anak goblok gini itu ya jelema jahat jelema begal sakirana eta kaleta mau bisa digubuk ulah maksa sih deh ini dititak dukun bapak budi teuing baduli teuing nu penting eta bukan teh dulungan uing minta supaya balik sia mau bisa geus jauh aing deh balik moal ya lamun itu sarana didinya nuntun Raja Wisuna der waninya sok saya bener wani sok mau sieun aing mah KDA hati-hati ya kalau mau dia mah hei ya jik kuat wes ya sanes muhri bogohnya ke aingnya tepungan ini bapak aing bogoh mah lain itu didinya ulah macam-macam ke jelema ieu nah ieu teh jelema ganas kamari mah gedang ganas teh galak gedang teh bager ieu jelema teh jelema danger berbahaya ieu ieu jelema teh keur muriling nengan tanding anyacrang nengan lawang saumur hidupna can nyahoon digeti sorangan pecakan we dakor si anak lingis kuat modar nyaho gitu masuk hati sing hati-hati cocok toko gandeng belum ditalian kau ngomong gandeng gelut sekalian balas waring ke Bandung ke Jakarta jalannya ke Cipali atau udah pindah ke Kuningan kayak itu nah rame anjing watir sedek usahakan kaki tuh watir udah tadi kalau jago lamun si sindiran kudu murwakanti selalu pakai atuh mun misalkan tungtungna A weh lamun pisana tungtungna I weh lamun misalkan tungtungna U weh lamun misalkan miwitina O weh lamun misalkan tina E hungkuy oh ya hukumnya udah sini kudu diperjelas deh sensor itu udah cimai atau cingan jatuh sih teh beli obat ke apotek jalan ke buah batu boga sobat tukang lotek sirah ketinggal wudhu tuh bari itu beli samangka jeung nanas di tengah jalan aya kalapa pura-pura heula dah haus atuh dah udah terang we cek aing ngaji aduh usaha gitu tuh ayeuna urang gelut jeung aing sok urang gelutna fisik atau mental
mental kumaha tah lamun mental mah orang saling hina lamun orang ngahina misalkan ka dirinya lamun ambek eleh oh jadi ieu mah grup mental jadi saling hina lamun ambek eleh oke dewek heula aing heula nu goblok kieu anjing siapa tuh si beureum beungeut sia teh koropok di hari pungkul anjing sia teh buncanut tapi sia teh dosol sia teh tara make kolor sabab naon sabab beungeut sia geus jiga cangcut anjing amok teu euy si ketos sia teh si celina ngucur sia teh si kerekna reum loba buluna anjing bau melengir bau waduk sia teh anjing sumur sia teh bau WC apa ke teu aduh euy si jiga karpet halus ya karpet euy anjing teh aduh si jiga triplek sia teh ku aing dijajak potong ke balana potong halus potong mah teu geureh hidup euy mak jadi euy si mengi si asma si hek wae sia teh unggal ngarehap unggal hek kitu sia teh anjing amak teh kakak hayang seuri aing mau hidup tadi tengah bodor aing anjing sok manehna geus aing heuh aing geus teh heuh naon malam anjing naon maksud teh henteu maksud ngomong we amak henteu anjing kieu ah lagi melong aing mah aing mah teu puguh rahasiaan teu ngelong kitu era apa si lain yang indung si lain ya apa lagi syukurnya tah sabenerna indung si lain teh gubragna ka alam dunya teh sanes tina palawangan ibu tapi tinu bool bayinya indung si lain teh dahar rujak rada teuing nyeri beuteung diheujeunkeun aing borojol teh guar teh sia lumatak siki cengek siki cabe anu napal dina waduk eta teh emang dimana aya waduk ngaliwat dina walungan teh kumaha teh sujud mang ieu abdi tanya kumaneh sabab eta waduk teh emang sia setan amak cing teh teu amak saya begini ngeui henteu anjing saya makan kitu anjing kah tong kena indung ah aing mah sensitif kumaha we bebas teh amak bae hiji kosong lah oh aingeuan rasakeun balikin deui sia bae apa sia jeung indung sia heuh nya teh geus maot aduh ngiring beres sugawa we ah cacaina eta anjing atuh naon teh aduh poho euy sabenerna maneh teh gubragna ka alam dunya lain tina palawangan ibu tapi tinu bool sedih cewek mah di rumah sakit da eueuh indung teh parantos mati bapak teh aya lanjut adi mati atuh lalis bener-bener nunggu kamu abdi teh jadi ada rencana dengan hiji we nu nembe unggul aduh ya aduh aing puasa ngainana lu puasa aing aing mah kelut gaji kan jok cairnya hoja
bakal beak napas. Silakan ke situ. Dulu, mulai nulungan ya. Nulungan, Dulu, mulai nulungan. nulungan. Dulu. Apa sungut sih deh. Kedar neon, kedar helm. Pantas kita dengan dia masih deh. Iya. Haji, bijak dikotok sih deh. Nggak jauh dalam pegang bibir aing sama. Aduh nah, sedang kalinya bibirnya. Hai tukang, hai. Haji, cepak cipok ya. Rasa dia kagak bogo, Itu kemana karep wae ya? Dicek dokter serah tuh. Dulu itu cewek mana? Benang, ya jahat. Benang, ya. Enggak, mau bisa ya. Mau bisa ya. Ya, hai. Udah sedang kurame aja gara bagai. Mau bisa aja ya. Dibawa ke anak dia masih kuda-kuda ya. Ditahan kuai masih dibeki-beki we mah. Baik tenang lah. Kosong gitu deh. Baik ditahan. Ditanah. Bismillahirrahmanirrahim. Sikiat abdi Allah. Baik aji kah. Aji meni gacor sini. Aji kah. Kamu mau ke Garua. Kita buat doang itu boleh. Baik, tenang lah. Haji. Parah sih bauna. Nakar. Yang penting nggak bisa lepas ya, ingale. Siapa aneh itu teh air bisa aku bauna. Misalnya aku aneh, aneh kumaha. Da aing mah itu teh bau aing mah dahar sangu kitu teh bau tas mah kitu teh bau sangu buang ngedar ya lo maupun emang gogok sih teh kurang ajar ya sok ya wasieun aing ya kabur si jahat diundang sebaik itu kado nyamuk dia si setan si gelo goreng padut aja aji kunaon sih teh usia aji aji begitu ke OPC tuh aji karunya tuh aji kunaon perkusi aji aji kondisi dua aji khawatir tuh iya ampun aja masih aja gue pakai dari nah kawan gue ayo nyawa
hamil we aduh saya tanggung jawab si Once Wasip. ayah mie keluar deui Salah dihakan itu. makan ning 7.000 Wasip. hayang mah hayang we atuh tah tuh hayang mah tah bagi-bagi tah bagi-bagi ibu Cece ya aduh orang tua mau deh walau hayang udah Hayang dahar. gerak pukul di wapan si uduk ayo Ke lawang barat. wow ayah cengik berjalan setan ini kuat juri kita tinggal sekubat tuh aing hujan deh Halo dis. anjir udah ngobrol paling aja hujan hasil juri si goreng utahan ke aing kurang aja